Cek ulama di dia faslun ari ieu hiji pasal a'dzarus sholati nyata rek menjelaskan nerangkeun pirang-pirang uzurna salat. Isnani ari pirang-pirang uzurna salat teh nyata aya dua rupa atawa dua perkara. So, nekeun nya an-naumu nomor kahijina kusabab sare. Wa nisyanu nomor kedua kusabab poho. Mas ngerti teu? Mas ngerti ora? Yang pertama, uzur salat itu tidur. Yang kedua, nisyan itu artinya lali ya, Mas ya? Lupa. Nah, lupa. Henteu aya uzur dina ngahirkeun salat tina waktuna iwal karena sare atawa poho. Sakali deui, henteu aya uzur dina ngahirkeun salat tina waktuna ya. Jadi mengerjakan salat zuhur di waktu asar. Nah, tidak boleh terkecuali karena dua tuh. Mengakhirkan waktu salat zuhur dikerjakan di waktu asar itu tidak boleh terkecuali dua. Satu, dikarenakan ketiduran ya. Nomor kedua na kusabab poho lali. Orang lagi tidur di bangunan katanya ya. Dibangunin. Rahmati Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana biasa di malam yang minggu yang ketiga ya, kita khususkan mengkaji ilmu fikih. Karena dalam suatu keterangan dikatakan sayati ala ummati zamanun yafiruna minal ulama wal fuqaha payab taliyahum bisalasatin baliyat. Nabi Muhammad SAW 14 abad yang lalu mengatakan sayati ala ummati zamanun, akan tiba masanya, akan datang masanya pada umatku suatu zaman yang dimana zaman tersebut orang-orang tersebut atau penghuni-penghuni dunia pada saat itu mereka lari daripada para ulama. Yafiruna minal ulama wal fuqaha. Mereka lari, tidak mau mendekat dari ulama, ahli ilmu, dan mereka tidak mau mengkaji ilmu fikih. Tidak mau mengkaji ilmu fikih berarti pada saat itu mereka melaksanakan ibadah, kalaupun ada yang melaksanakan ibadah, karena tidak didasari dengan ilmu fikih, maka sholat mereka itu tanpa didasari ilmu fikih. Maka pada saat itu Allah bukan menguji, tapi Allah menurunkan bala. Karena baliyat dengan ujian itu beda. Kalau bala itu udah jelas-jelas merupakan satu bisa jadi dikatakan teguran, bisa jadi itu merupakan siksaan. Nauzubillah summa nauzubillah. Yang pertama, 3 bala yang akan ditimpakan pada orang pada saat itu yang lari daripada ulama dan ahli fikih, yaitu al-barokah min kasbihim,
Jadi dari usaha mereka itu, ya, mereka usaha yang dagang, yang karyawannya atau drivernya, ya, atau mereka pejabat dan lain sebagainya. Jadi tidak ada lagi nilai keberkahan di dalamnya. Ketika kita berusaha tidak ada nilai keberkahan, jadi dari usaha itu, dari kehidupan itu tidak ada keinginan untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah summa nauzubillah. Jadi tidak ada nilai kebaikannya. Walaupun umur mereka panjang, tidak ada kebaikan daripada umurnya karena tidak berkah umur. Mereka diberikan banyak melimpah harta malah menyesatkan mereka. Nah, dari kasabnya, dari usaha mereka itu tidak ada keberkahan. Nauzubillah summa nauzubillah. Itu daripada hasil mereka lari daripada ulama dan ahli fikih. Yang kedua, yusalituhum sultanan zalima. Terhadap mereka itu akan dikirim yaitu penguasa-penguasa yang zalim. Mereka punya lurah, lurahnya tidak berpihak kepada rakyatnya. Mereka punya camat, camatnya tidak berpihak pada rakyatnya. Mereka punya pemimpin, presiden, presidennya pun tidak berpihak pada rakyatnya. Berarti kesalahannya itu bukan karena siapa itu pemerintahnya, tapi itu buah hasil daripada manusia-manusianya yang lari daripada ahli ilmu dan ahli fikih. Maka itu adalah kiriman utusan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang paling ngeri, ya, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Mereka keluar dari dunia ini, ya, masuk ke dalam liang lahat, masuk ke dalam kubur bighairi iman, tanpa iman. Nauzubillah summa nauzubillah. Nah, itu akan bala yang akan ditimpakan yang paling bahaya, yaitu tadi mereka keluar dari dunia ini meninggal tidak bisa mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Nauzubillah. Nah, maka beruntung kita pada saat ini masih bisa mengikuti setiap malam Jumat, setiap malam Sabtu, setiap malam Minggu, malam Senin dan seterusnya, ya. Kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena kita masih bisa dekat dengan para ulama, masih bisa dekat dengan ahli fikih. Insyaallah kita terhindar atau dijauhkan dari bala-bala tersebut, karena mungkin pada saat ini zaman itu belum terjadi. Kenapa? Karena masih ada yang dekat dengan para ulama dan ahli fikih yang mau mengkaji ilmu fikih. Alhamdulillah. Maka patut disyukuri oleh kita. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sedikit kutipan keterangan atau hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang pentingnya kita menghadiri atau dekat-dekat dengan ulama dan dekat-dekat dengan ahli fikih. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan yang sangat mulia ini izinkan kami atau saya akan mengetengahkan suatu pasal yang menerangkan tentang udzur salat. Nah, ini di masyarakat kita kan banyak orang yang meninggalkan sholat itu dengan berbagai macam alasan. Alasan mereka jelas uzur. Kunaon teu ka masjid keur uzur. Uzur naon? Keur udud lain uzur. Awas hati. Kalau salah denge paceong nya. Keur udud. Uzur teh akhir artina cek bahasa urang mah halangan, suatu halangan yang menyebabkan bolehnya ketika kita meninggalkan sholat, maksudnya lain boleh, tidak ada dosa bagi dia karena ada uzur, ya. Ada berapa uzur sholat? Tidak banyak sebenarnya,
Ya, makanya kayak kurang bisa ya menjelma tengah bungkam masjid ke uzur Nah, awas hati-hati. Sebab uzur nanti ayat 2. Cek ulama dia faslun ari ieu hiji pasal a'zarus sholati nyata rek menjelaskan nerangkeun pirang-pirang uzurna salat. Isnani ari pirang-pirang uzurna salat teh nyata aya 2 rupa atau 2 perkara. So, nekeun nya an-naumu nomor kahijina kusabab sare. Wa nisyanu nomor kedua kusabab poho. Mas ngerti teu? Mas ngerti ora? Yang pertama, uzur salat itu tidur. Yang kedua, nisyan itu artinya lali ya, Mas ya? Lupa. Nah, lupa. Henteu aya uzur dina ngahirkeun salat tina waktuna iwal karena sare atawa poho. Sakali deui, henteu aya uzur dina ngahirkeun salat tina waktuna ya. Jadi mengerjakan salat zuhur di waktu asar. Nah, tidak boleh terkecuali karena 2 tuh. Mengakhirkan waktu salat zuhur dikerjakan di waktu asar itu tidak boleh terkecuali 2. 1 dikarenakan ketiduran ya. Nomor kedua kusabab poho lali. Orang lagi tidur di bangunan katanya. Nah, dibangunin. Dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa fi naumi tafritun innama tafritu fil yaqdah fa idza nasiya ahadukum sholatan aw nama anha fal yusolliha idza dzakaraha. Dina sare henteu aya lalora. Jadi orang yang tidur itu tidak termasuk dia gegabah karena tidak meninggalkan sholat ya. Makanya orang yang tidur itu tidak dihitung dosa dia ya. Orang yang tidur itu tidak ada dosa bagi dia ketika dia karena tidurnya itu sampai terlewat waktu sholat. Nah, kali lagi dina sare henteu aya lalora. Jadi bagi orang yang tidur mah tidak ada gegabah ya. Wa innama atau innama tafritu fil yaqdah, karena sesungguhnya gegabah itu lalora itu ayana dina keur waktu nyaring atau keur waktu udah keur kieu ya. Tiba-tiba orang keur ngumpul jeung CS ya, keur barbar emang nobar ya, mabar ya, bari ngopi, bari udud, tiba-tiba datang tah waktu sholat maghrib teh. Pan sempit waktu nanti sholat maghrib mah. Nah, berarti orang ke posisi nyaring atau posisi terjaga. Nah, sampai sholat tersebut karena saking asik, saking tanggungnya, nepi ka kaliwat waktu sholat. Lain poho tama dihaja, apa lain azan berenang, lain poho tama dihaja, ya, sampai terlewat waktu. Deru datang waktu isya, berarti beak waktu maghrib tadi teu ngalaksanakeun waktu maghrib teh eta mah berarti teu kaasup lalakna kaasupkeun lalora atau gagabahna sebab teu ngalaksanakeun salat maghrib padahal posisi dia terjaga atau nyaring ya. Tapi lamun cenah urang bisa gentas liliaran ya, tiba-tiba sebelum maghrib karena saking sebenarnya tidak boleh ya, sholat pada waktu itu cuman saking berat-beratnya capek gitu sampai habis mandi terus gogolehean akhirnya ketiduran. Pemajikan teh karunya
siapa lain karunya kain sarua jeung nyiksa aja waktu sholat maghrib tadi diurangkeun. Sampai datang waktu isya, berarti teu naon tah? Teu sholat maghrib kusabab kasarean tadi. Maka bagi orang tersebut tidak ada dosa. Kenapa? Karena dia tidak sengaja, sebab ninggalkan sholat maghribna kusabab ketiduran. Kumaha tah kiparatna? Kiparatna teu kudu urang mere beas karanda nya, kumaha ngora teu kudu nya, cukup urang ketika datang langsung di kodoan we, ingat harita langsung we laksanakeun kodoan nya, di kodok. Berarti kumaha niatna? Usolli fardhu maghribi salah sarakatin kodoan. Tadi pan lamun cenah laksanakeun waktu yang tepat mah adaan ilahi ta'ala diganti berarti kodoan ilahi ta'ala. Eta kiparatna nya, langsung dilaksanakeun. Pan di dia langsung Kanjeng Nabi fa idza nasi'adukum sholatan aw naman anha falyusolliha idza dzakaraha gitu nya. Di mana-mana poho salah satu di antara kamu tidak melaksanakan salat karena tidur, falyusolliha idza dzakaraha, maka laksanakanlah salat ketika kalian ingat. Jadi ketika orang ingat pada harita langsung eta laksanakeun salat gitu ya. Hiji tah naon cenah uzur salate hiji kusabab sare. Jadi lamun cenah sare mah eta teu dosa kusabab urang ninggalkeun salat. Ngan lamun cenah geus urang geus eling langsung kodoan. Nomor kaduana kusabab poho ya. Kusabab poho. Jadi orang teker asik we gitu. Wiridan bisa kita punya asik wiridan ya, atau keur non keur muzakarah ilmu ya. Sampai poho sugan teh geus ngalaksanakeun salat. Atau biasana kieu ye nu sok pernah kealaman mah. Biasana kan sok ngarutinkeun salat isya teh berjamaahnya, bener ya. Tiba-tiba urang teh tas angkatan liar gitu kan ya, teu ngalaksanakeun salat isya heula engke di rumah salat isya teh ya. Kusabab geus kaliwat teh tah da tadi ngabiasakeun berjamaah, datang ke rumah teh langsung we ya, langsung sare les hudang-hudang berarti subuh. Nah, hudang-hudang langsung berarti pas subuh, itu berarti langsung laksanakeun salat subuh. Atau lamun cenah salatna memang teu berjamaah ya, teu berjamaah tapi geus datang waktu subuh ya, laksanakeun heula salat isya dulu baru laksanakan salat subuh. Tapi lamun cenah pas datangna memang waktu subuh mah berjamaah berarti salat berjamaah subuh heula terus sekarang laksanakeun salat isya. Jadi tidak ada keharaman bagi orang yang melaksanakan qada sesudah subuh. Jadi haram teh bagi orang yang melaksanakan salat sesudah subuh, salat sunat ba'diyah subuh. Tapi kalau asbabnya tadi asbab karena ngodoan, karena kan tadi jelas sudah falyusolliha idza dzakaraha, maka laksanakanlah salat yang terlewat karena lupa atau ketiduran pada saat kalian ingat gitu. Jangan ditunda-tunda. Nah, padahal waktu tadi kan waktu subuh sebenarnya haram melaksanakan salat sunat ba'diyah mah. Tapi karena kita melaksanakan salat qada subuh itu diperbolehkan. Dengan catatan tadi salat teh mun berjamaah. Tapi lamun salat sorangan masih teh mah di rumah. Laksanakan salat isya dulu baru salat subuh. Seperti itu. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi sajal ma'anu kawajiban salat tuluy maena henteu salat nepi kaliwat waktu wajib manehna ngodoan eta salat naha liwatna eta salat kusabab uzur atawa henteu. Oh. Ya dina surahan tadi kan ada uzur teh ada dua. Nomor kaduana nomor katilu berarti ada orang yang melaksanakan salat teh karena dihaja. Nah, kumaha ieu? Pikeun jalma anu
dengan sengaja meninggalkan sholat kos tadi tah. Jadi lain tertidur jeung lain karena dia poho. Jadi karena dia sangat keur ngumpul atau keur tanggung ya, keur tanggung urusan atau misalkan dalam perjalanan, mungkin pasti ngalamin ini semua. Dalam perjalanan waktu maghrib posisi di jalan tol, engkewe di jalan tol, tiba-tiba di jalan tol itu macet. Pernah ngalamin seperti itu? Nah, pasti pernah mengalami seperti itu. Akhirnya waktu semakin mepet, tibalah waktu Isya. Berarti orang di mobil tidur tidak? Tidak tidur. Ingat teu orang eta waktu bahwa waktu teh bener orang kudu ngalaksanakeun salat tapi orang teu ngalaksanakeun. Orang posisi eling. Cuman karena keadaan yang memaksa kita harus meninggalkan sholat. Mungkin orang sholat di jalan tol ya. Nah akhirnya kamu posisi pace omnya di jalan tol dalam kota tah carekan batur urun di tengah jalan tol haji ting sholat oge ya, pasti dicarekan. Akhirnya kumaha tah bagi orang tersebut berarti jelas meninggalkan sholat maghrib bukan karena tidur, bukan karena lupa, tapi dihaja ya. Terpaksa, boleh dikatakan seperti itu, bukan dihaja. Sebenarnya hayang ngalaksanakeun sholat mah cuman teu bisa karena keadaan. Berarti orang teh terpaksa meninggalkan sholat. Nah, bagi orang seperti itu maka sama kiparatnya seperti orang yang melaksanakan sholat tadi karena ketiduran atau kelupaan. Kumaha kiparat teh tu kudu merebeas ka randa komun ngora. Nah, cukup urang langsung ketika ingat langsung laksanakeun salat. Kodo deui sarua. Kitu bacaongnya. Nah, dawuhan Kanjeng Nabi, man nasiya salatan aw man anha fakafaratuha ayu sholiha idza dzakartu sami. Sajal ma anu poho kana salat atawa sare ninggalkeun salat maka kafaratna kudu migawes eta salat di mana maehna ingat kana eta salat. Anu ngahaja ninggalkeun dikiaskeun teh artinya disamakan seperti orang tadi. Seperti apa? Itu kan yang disunatkan dalam keterangan, yang disunatkan orang azan itu kan ketika lahir sebenarnya. Ya, ketika lahir diazanin kuping sebelah mana? Kanan, qomat sebelah kiri. Maka ketika dikubur sebenarnya tidak ada itu. Cuman dikiaskan. Itunya dikiaskan ketika orang baru lahir diazanin, dikomatin, maka orang meninggal pun dikiaskan kalinya. Maka sebenarnya ke situ. Nah, itu seperti itu. Nah, ini pun dikiaskan bagi orang yang sengaja atau terpaksa meninggalkan sholat karena tadi, ya, karena terpaksa keadaan, maka orang tersebut dikiaskeun kanu poho jeung kanu poho tadi, di mana qada salat disyariatkeun kanu poho jeung anu sare bari gugur dosana. Jadi tidak ada dosa bagi orang yang tadinya sholat ditinggalkan karena keadaan terpaksa, dia tidak melaksanakan sholat karena keadaan yang harus memaksa dia meninggalkan. Nah, ketika tadi kifaratnya itu dia melaksanakan sholat ketika dia ingat. Gitunya. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lamun eta sholat kaliwat henteu aya uzur, wajib dina ngodoanana kudu pada harita, sebab manehna lalaura kalawan ninggalkeun sholat. Jeung dina qada sholat fardu, jadi tertib, ya, sunatna tertib ya. Ngodoan sholat fardu sunatna tertib. Jadi qada sholat subuh samemeh zuhur, qada sholat zuhur samemeh asar, qada sholat asar samemeh maghrib, qada sholat maghrib samemeh isya, qada sholat isya samemeh subuh.
ieu dina surahan qada salat fardu. Nah dina salat sunat aya qada aya sarua. Nah kumaha ngodoan salat sunat? Contoh orang yang sudah terbiasa qobliyah ba'diyah. Anu terbiasa mah da atoh. Aduh alhamdulillah geus qomat. Kadang-kadang batur eukeur salat sunah ge meh mah udud keneh, bener kitu. Nah, udud keneh di luar ancan qomat ieu lumayan dia. Nah, eta karena orang yang tidak terbiasa, tapi bagi orang yang terbiasa, aduh ketinggalan salat sunah qobliyah isya misalkannya tiba-tiba langsung pas datang ke masjid langsung qomat. Berarti tengah laksanakeun qobliyah isya. Nah, bagi orang yang tertinggal karena sudah terbiasa dia aduh hanjakal gitu nya ketinggalan. Tah bisa itu teh dikolot. Salat sunat qobliyah teh. Berarti niatnya walaupun dilaksanakannya sesudah isya itu niatnya qobliyah usolli sunat al-isya'i rakaatani qobliyatan lillahi ta'ala gitu. Kalau mencena atasnya berarti ba'diyah artinya sesudah, qobliyah mah sebelum. Jadi ada qada salat sunat qobliyah anu tertinggal gitu. Jadi lain tibang lain tibang salat fardu kudu diqada nya. Tah eta aja masukkan yang dimati Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua tah udzur salatnya. Lajeng saterasna dina ieu pasal rek ngajelaskeun tentang syarat salat. Nah, syarat salat paslun ari hiji pasal surutus salati ari pirang-pirang syarat salat teh samaniatun nyata aya 8. Taharatul hadasaini nya ari syarat sahna salat aya 8 hiji suci tina hadas leutik jeung hadas gede nalika kawasa anu jadi dasar nyata dawuhan Allah Subhanahu wa taala idza kumtum ila sholati fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu birusikum wa arjulakum ilal ka'bain wa in kuntum junuban fatahharu. Artina he jalma-jalma iman di mana maneh rek migawe salat maka kumbah beungeut maneh jeung leungeun maneh jeung suku sikuna nya maksudna leungeun jeung 2 sampai 2 siku usap sirah jeung kumbah suku nepi ka memuncangan ya. Nah, terus ilal ka'bain nepi ka memuncangan wa in kuntum junuban jeung lamun posisi anjeun dalam keadaan junub fatahharu artina fatahharu teh meureun kudu adus eta dina surahan lamun hadasna hadas gede. Tah jamaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, jadi syarat sah na ngalaksanakeun salat teh nyata aya 8 rupa. Nomor kahiji nyata ketika urang rek ngalaksanakeun salat teh posisi urang teh kudu thaharah anil hadasain. Jadi kudu bersih, kudu suci tina hadas 2. Hiji hadas leutik, nomor kaduana hadas gede. Hadas leutik meureunan perkara anu ngawajibkeun urang wudu, nomor hadas gede mah perkara anu ngawajibkeun urang adus. Tah posisi urang teh kudu seperti itu nya di mana-mana rek ngalaksanakeun salat teh. Sebab dawuhan Kanjeng Nabi la yaqbalullahu salata bi ghairi tuhur atau bi ghairi tuhurin wala shadaqatan bi ghairi gulub. Allah henteu narima kana salat na hamba nya henteu kalawan susuci. Jadi henteu bebersih heula jeung Allah teu narima kana sedekah tina harta anu tina ladang hianat. Ya sekalian we. Walaupun posisi urang teh kapohoan nya. Walaupun posisi urang teh kapohoan terkecuali kayak penjelasan pembahasan ke depan. Jadi posisi
urang teh misalkan boga pakaian teh terkena cipratan najis misalkan teh mah nya eta teh teu meunang henteu makana posisi urang ketika rek ngalaksanakeun salat teh kudu dalam keadaan suci teh urang katangkal poho bahwa urang teh rek salat teh teu wudu heula kitu henteu bebersih heula. Tiba-tiba sholat teh urang teh nya geus sholat teh waduh poho tadi teh geus wudu tapi paantal misalkan teh mah teh eta gegeraan urang kudu enggal ngalaksanakeun wudu deui terus laksanakeun sholat itu sebab eta syarat sahna sholat urang teh kudu bersih. Atau misalkan junub ya malum makana junub teh bisa mata subuh geus salat subuh ieu meh subuh junub heula pas azan urang teh poho ujug-ujug langsung we datang wudu aya geus wudu teh astagfirullahaladzim lagi mungkin junub kene entas gawe jeung pamajikan langsung salat subuh. Nah eta bahaya berarti posisi urang teh dalam keadaan junub salat tah berarti teu sah salat urang tadi nya baik kulantaran urang teu wudu atawa urang teu mandi junub maka salat urang teh dihukuman teu sah. Nah sebab posisi kita masih dalam keadaan tidak suci. Sedangkan syarat sahnya salat itu harus dalam keadaan suci. Tadi dikatakan cek Nabi Muhammad SAW Allah tidak menerima salatnya orang tersebut ketika melaksanakannya tidak dalam keadaan suci. Nomor kedua ya maka ditempelannya ya hadis Nabi teh Allah teu narima sedekahna min guluwin artina gulu teh naon urang teh hasil tina khianat minteran dulur minteran babaturan nya babaturan dipinteran aduh hayang amal ya tina minteran teh datang we ka Pak Ustaz Dodo ya ampunten Pak Ustaz dia rek infak 500.000 misalkan teh mah hasilna teh tina minteran babaturan tah eta teh sarua teu ditarima nya sebab lamun cenah urang melaksanakan kebaikan tapi tina hasil curang tetap tidak akan menjadi kebaikan ya. Nah cenah tadi layak balullahu salata bi ghairi tuhur wala sadaqatan bi ghairi gulu. Jadi Allah teu narima salatna seorang manusia atau seorang hamba lamun posisi jalma teh henteu suci jeung Allah moal narima sedekahna seorang hamba lamun cenah eta hasilna meunang tina hianat atawa curang. Hiji tah nomor kaduana syarat sahna salat teh nyata wa taharatun anin najasati fi saub wal badan wal makan. Jadi posisi baju, posisi awak, posisi tempat ieu tilu kudu bener-bener steril kabeh nya jangan sampai posisi urang baju bersih tapi anggota badan urang henteu suci maksudna aya najisan nya henteu bersih tina najis atawa misalkan teh mah baju bersih nya badan bersih tapi tempatna henteu bersih eta geus sarua teu sah keneh wae jadi kudu tilu komplit kabeh sadayana ketika rek ngalaksanakeun salat naon baju maksudna pakaian seluruh badan ya anu kurang dipakai ya pakaian urang kudu suci nomor kaduana seluruh anggota badan urang nomor katiluna termasuk tempat anu kurang dipakai eta sujud teh atau sajadah urang teh kudu bener-bener suci urang misalkan pakaian suci ya terus badan urang suci dan gue orang teh ngamparkeun salat kalau bahas salat teh posisi urang keur berdiri kan gitu nya maca Fatihah beres Fatihah surat terus selanjutnya berarti sanggeus iktidal terus langsung sujud pas sujud teh kerek maca tasbih subhana rabbiyal a'la teh
kaambe pesing ucing. Biasanya kan itu sajadah lamun cenah kurang digantungkeun dina motor miskin teh nya atau dina gantungan anu terjangkau ku manehna sok eta teh laju dikihan ku ucing. Tah berarti salat urang teh posisina henteu sah lamun cenah henteu buru-buru ngageser tina eta sajadah. Naon sababna? Sebab sajadah eta teh dalam keadaan tidak suci karena aya najis cai iki ucing gitu ya. Jadi posisi sekali lagi badan, posisi pakaian jeung tempat anu kurang dipakai sujud dipijak eta kudu bener-bener dalam keadaan suci. Nah kumaha cenah sok aya ieu ya. Jadi posisi teh cak-cak teh aya teh di hadapan sajadah. Tah eta mah lain posisi sajadah tapi di bawah sajadah. Ya. Tah eta mah dibeunangkeun kenapa? Karena kita membawa sajadah posisi urang misikeun aya di tempat anu penuh dengan kotoran dan lain sebagainya, ada urang mah posisinya di atas sajadah eta tah diamparkeun ku urang. Berarti urang mah dina tempat anu suci. Tah eta mah boleh. Ulah teh nu kurang di sujudan jeung kurang anu dipijak atau tempat eta sajadah urang kurang dipake ku dalam posisi benar-benar suci. Nah, jamaah rahmati Allah Subhanahu wa taala tah eta dua heula nya tina 8 mudah-mudahan kapayuna panjang umur bari sehat urang diberi luang waktu tiasa ngaji deui urang lajenkeun deui dina kajian ilmu fikih deui. Sagede kesimpulan tina kajian urang ieu nyata hiji nyata menjelaskan tentang uzur salat. Uzur salat aya baraha? Aya dua. Hiji nyata ku sabab ketiduran, nomor kedua ku sabab poho, nomor katiluna dua unggul. Ya, terus naon syarat sahana salat aya baraha? 8. Hiji suci tina hadas besar dan hadas kecil. Nomor kaduana suci tina pakaian badan jeung tempat. Dua heula mudah-mudahan aya manfaatna. Saya jawab apa langsung mungkin ada bisa anu ditaroskeun tapi berkaitan jeung masalah ieu. Mangga barangkali mau bertanya, kalau tidak kita tutup aja. Barangkali udah nggak kuat ngopi. Mangga. Antel jeung budak anu encan disunat. Antel hungkulnya ya, bagi orang yang orang yang sholat ketika bersentuhan dengan anak yang belum disunat itu makanya dikhawatirkan membawa najis ya. Makanya itu kalau ke masjid punya anak, terutama yang punya anak laki-laki yang memang harus ya dikasih pelajaran sejak dini untuk dibiasakan sholat berjamaah di masjid, yang belum dihitan itu dianjurkan untuk jangan dulu ya. Kalaupun misalnya kita terpaksa ya ada anak, kalau untuk bersentuhan itu tidak mengapa. Yang tidak boleh itu misalnya kurang teh dibawa ya. Tapi lamun cenah kabawa mah eta henteu naon, atau apalagi cuman bersentuhan. Yang tidak boleh itu kita mau bawa misalkan naplok budak teh di luar urangnya, anak urang yang dicari sunat urang teh keur salat naplok urang teh ke posisi urang salat teh anak urang teh ngadaplok dina tonggong urang teh eta karak urang sarua jeung mawa najis. Tapi lamun cenah bersentuhan mah ya itu tidak mengapa. Jadi artinya henteu batal salat urang. Orang yang PDC kan makanya bersih. Tapi sedangkan orang kan mau keringat itu mah nah, kalau keringat mah tidak najis ya. Kalau keringat mah kotor tidak najis. Jadi najis itu kan ada terbagi dua tuh, ada najis ainiyah, ada najis hukmiyah. Jadi yang tidak dimakfu atau tidak diampuni itu najis ainiyah. Najis ainiyah itu adalah najis yang terlihat, terasa, dan tercium. Jadi hukmiyah itu tidak terasa, tidak tercium,
juga tidak terlihat. Seperti kita wudhu, kita nggak tahu tuh ada anak misalnya kencing di terciprat, nah itu kita tidak terlihat juga, lihat enggak, terus bau pesing juga enggak ya, tapi misalnya terciprat, nah itu namanya najis hukmiyah. Dihukumi najis itu kalau misalnya memang posisi itu benar-benar. Tapi kalau ya itu tadi, kalau tidak terlihat, tidak tercium, ya itu tidak mengapa, namanya najis hukmiyah itu dimakfu. Apalagi posisi ini bukan najis. Jadi boleh kita melaksanakan sholat. Jadi awas ulah jadi alasan kotor sehingga tema carana teh ye mau sholat pacaong waktunya sholat, aduh maaf Pak ini kotor, kan itu kotor bukan najis pacaong, cek itu ya. Jadi jangan jadi alasan pakaian kotor ya. Jadi bahkan kalau kita posisi najis pun itu ada yang namanya lihurmatil waktu, laksanakan sholat walaupun posisi kita dalam keadaan najis. Cuman kalau kita nanti sudah pulang ke rumah, kodok gitu, bukan kodok, namanya muadah, sholat ngabalikakeun niatnya beda nih, bukan kodok. Kalau kodok berarti tadi posisi kita meninggalkan sholat, tapi ini kita sudah melaksanakan sholat walaupun tadi dalam keadaan najis karena menghormat waktu. Kalau ini pulang laksanakan lagi sholat, itu namanya muadah. Jadi ngabalikan deui sholat anu tadi teh itu, paham ya? Cukup niat sholat non sholat muadah sama usolli fardhu maghribi adaan usolli fardhu maghribi salah sarokaatin mustaqbilal qiblati muadaan lillahi ta'ala. Jadi iadah artinya iadah teh ngabalikan di salat anu tadi tertinggal, bukan tertinggal, kita melaksanakan dalam posisi tadi posisi najis, tetap kita melaksanakan salat, diharuskan kita melaksanakan salat tersebut walaupun dalam keadaan najis. Ketika sudah suci berarti salat eta teh dibalikan deui nu tadi teh maghrib, cuma ditambahan deui jadi iadaan, jadi ngabalikan deui salat anu tadi maghrib dilaksanakan seperti itu. Ada lagi? Cukup? Alhamdulillah, kita doa. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina syafi'ina wa karimina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amaka fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala wa shifaan min kulli da'in wa syaqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa surna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilna jannata ma'al anbiya alaihi salam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungna nyuwun kehendak punten. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.